Jin dikirim di mana? Oh, si ada di mana? Iya makhluk nu pantes. Pantesnya. Pantes sih. Pantes sih. Tapi bener kieu ge sanajan beungeut rujak tapi ngabungah. Ngabungah. Alhamdulillah. Oh. Ayo lanjut tapi susuriat. Cek nu lanjut teh cenah. Gelo-gelo ge cenah rapi. Salam nu beungeut model kieu mah ngaribeuhkeun. Moal. Lamun diuki sagala pantes. Moal. Ditangkelkeun di mobil pantes. Dituna di luhur pantes. Dituna nambah asih pantes. Mobil mundur pake ganjel ge pantes. Aing mah kuat tuh. Aduh. Jadi lamun ngomong intoleransi, lamun ngomong radikalisme, tah beungeut model kieu nu moal radikal. Jadi beungeut kieu moal radikal. Sabab beungeut na ge beungeut ngabajakeun. Jadi jelema anu sok radikal teh jelema nu tara heureuy siga maneh. Ngomongna diatur, ngan surga neraka anu diomongkeun. Siga manehna. Mana emang pantes? Nah, di surga pantes, di neraka pantes. Di pantesan surga. Segala pantes. Ari jalmi nu pantes teh, jalmi anu sumerah diri ka Gusti. Urusan surga jeung neraka mah tong diatur ku urang. Ka Gusti nu nempatkeunana. Panyuhun bari sare nyuhunkeun surga ka Gusti mah nyuhunkeun rido. Gugus tinggi di ongkosan. Entah, kemana-mana.
ditip-tipkan ka Dewi gitu. Ari ukuran aing mah sia teh teu naon kabayar, ningan dijelema leutik. Akibat model sia bayaran gede, anu nu leutik lalajoan anu teu bermanfaat, teu berkualitas. Akhirna baru da kurang rujak akhlakna, da seniman mah mahal teuing. Karasa. Aing rek ngapak ka ieu mah. Ya dengeke. Urang ulah ngeritik budak urang ayeuna teu ngarti kana kabudayaan. Sabab naon? Sabab lalajoanna ge geus taramangi. Baheula manuh hajat nangap golek. Nah, hajat nangap calung. Sabab golek jeung calung harita rupa-rupa tingkatan hargana. Dilalajoan keneh. Ari ayeuna pan. Unggal nu hajat geus jarang mangi. Benar. Iwati aing sok nangap teh. Oh, benar. Jadi ulah nyalahkeun budak ayeuna, salahkeun sirah maneh kabeh kaum seniman geus bisa can ngarobah adat masyarakat. Kitu benernya. Pada sia. Duit tilu panggungan 15 juta, 15 juta mentak naon maneh nyeun gerakan sosial diatur panggungan anak nyeun hiburan gratis ke masyarakat dan pake nyanu mesti bagi kita aja jadi dimana ya nyanu kita aja jadi ya rumah itu mah sok parawe kan gitu. Jadi lamun timu 10 panggungan teh aya 2 panggungan ngahibur jalma leutik nu nyunatan miskin maneh da manggung tong dibayar. Eta tah turutan ka tuh hese irah teh dibayar pan ka ieu tara diskon pisan siapa aduh. Jadi ieu teh keur ngaruat jaga. Ngaruat jaga. Anu lobana nyebutna ulang tahun. Milang kala da ceuk kuring mah kurang pantes milang kala. Hayu gedahna ngaruat. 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 Heeh. Ari milang mah ngitung. Ngitung teh waktu, ngitungan waktu. Ngitungan waktu mah pan tiap detik, tiap menit, tiap jam, tiap poe, tiap minggu, tiap bulan. Bisa nya. Eta kudu diitung sabab kabeh nu dilakonan kurang teh bakal diitung jeung terhitung. Hari urusan ieu mah kolot baheula nyebutna ngaruat. Ngaruat miara. Miara kade bacul dog-dog tingali igel. Luar leuweung pake ngaruat. Salah berarti teu ngaruat. Oh, aya nu kitu. Ngajual kebon pake ngaruat teu ngaruat. Ari ngaruat mah miara ngajaga jeung ngariksa nu potong-motong disambung. Nu panjang montong diteuteukeun saayana ti Gustina eta urang ngajaga jeung ngariksana. Kitu ku Gustina ditakdirkeun hutuna model kieu tarima we geus teu mun dibeha. Oh, kamari ge dibeha. Make naon? Make. Make kali rek. Nah, sih. Yang bener nih nari makan aja. Nari makan. Tapi di bumbu nih. Gusti mah teu weh nyiptakeun nu gagah. Teu aya. Teu aya. Bae. Mun orang kasep da mah mah ieu mah. Bener. Atak ieu mah ah ceres mah bae mah. Lamun orang kasep leuwih jahat. Antol anu nangap. Eh, kulah tarang ohang beuweut na kieu. Wah. Kita tadi ngadaguan sa, ngadaguan ohang. Aneh ngadaguan sa. Kan siapa teh ngarumasakeun maneh kieu. Oh, mun beungeut model kieu pamajikan teh diatur neangan goreng deui. Rekognya. Dah itu ge hayangna nu kararitu. Asa beungeut rujak model kieu pamajikan aralus opat, lipat geus tujuh. Aneh. Itulah aku. Terus mana teh hirup kudu tanggung jawab. Sabab ciri khas urang Sunda mah boga tanggung jawab. Tanggung jawab terutama ka istri.
Sunda menyebut nate pan indung. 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 Lemah, cai. Lemah. Ibu, pertiwi. Pertiwi. Kanu dipika cinta nyebutna sunana ambu. Ambu nyebutna ge. Tah, hartina ambu teh rasa, pamimpin teh kudu jadi boga sifat ambu, boga rasa sifatna sifat pare. Pare? Pare teh disebutna pohaci. Pohaci. Sifatna kumaha? Tungkul ka bumi. Mingkin ngesi, mingkin tungkul rep si dakep si nuku tunggal teh didinya pare sifat ayana tehampos namun lu ayat di dinu pare timimiti dipelak tapi kapanen endah kacida timimiti akar tapi kadaun kabe ayah manfaatna nges jadi pare ditutup ayah manfaatna ayah hut badak ayah hut lembut hut badak na ayah manfaatna hut lembut ayah manfaatna pare na hancur jadi beas beas na ayah bunyir ayah beas halus kapake kabe kata sifat pare mantake ulah di sawana ulah di jir imah wae terus-terusan rek nyatu di mana sih isukan ulah nyebutkan ngaruak ngaruak kri izin tuh iya ayo narek cicing di mana panurang teh asal nanti dia gerak muyakin iya tuh tinggali laut nuspinuh ku plastik atuh orang teh sini ajrih kadiri lamun micinta gusti gerak jaga iya lemah gerak jaga iya cair gerak jaga iya angin gerak jaga iya panam poe luyukin hirup jen alam gerak manual ke dirina dirinya gusti ayakna kaharti pemajikan sia nyusul mau jadi bapak ayam ini gede bohong tengah bohong yo secara kerhayangna ongko tanggung jawab geus teu mentil bingung kawin kumaha atuh da iman kawin kamu tiba-tiba halalan mawa hansip isi iya mah ya tiba-tiba di gerabak iman mawa hansip sorangan mas iya pih aduh api tapi aja anak paling atuh pih paling pih oke si papi kan dia ngobrol kayak merbeja terus tuh bisa gini ya cicing di Bandung aya gaya kaler sih. Ampun, teuing maneh mah. Punten bapa na si ieu kana kurang aja. Ari maneh ngabdok jeung si ieu keur jaga dongdot di mana harita? Waktu manggung di Bekasi kamari kawas dulu ka dieu cenah ka dieu. Si Gaduh. Bisa ngini di mobil abdi mah sina nongeng we kitu. Awas lo tenang cenah ke suuh di batia. Kurang aya kitu-kituan cenah kitu. Pinten Pitana pitang golok atuh. Bareng musuh. Pi. Pi. Eh, itu di era itu. Saya di timuruan, timurun. Itu timuruan. Pi. Heh, siapa? Atau di bekam kusia, Pi. Pi. Ayah mikir apa tu? Tuhnya dasar sama buaya. Payu ayah oke ada payu ayah. Payu payu ayah kami dah nak blok. Nikah mas mulah melayuan. Hari jadi AWWT kudu tahan diri, tahan rasa. Gak abdinya bapak terus tahan diri. Tapi si itu nak tunggu yang lain. Oh, istri Sunda matung saya ajaranan. Sumohon. Tekening diri teh dimurah mare
nyetak itu abdi ngisi itu masa abdi hanyam. Gerah pulang deh, gerah pulang deh, lamun ke maghrib teh sarut. Nah, naon atos naon sate ngahijikeun dua perkara antara beurang jeung peuting. Gerah reup, gerah eling ka gustina, gerah mulang karasana, gerah menekung kanu agungna, tong apruk-aprukan bisik amplok jeung buaya. Banyakan buaya teteh loba rayuan gombal siap mimiti daya kasih iya kumaha mana mimiti dengar rayu lah iya mah lain uwi sok siap baik bacaan tong singkir siapa embeb ah menisi embeb mah melupakan diriku embeb mimiti nah yo aing mah rek manggung harita di Bekasi teman nyaa nuturkan kapan dikupayan kumane sing burung sauran coba mana lu anjarna kana kalau tinggal itu sauk mana sia hempo kada bebeja kawin jeung puja-puja si puja mana si mana teh pagi jeung maru ye mana puja-puja teh hayang nyahoin kada ge aya-aya seperti ngan sia seorang teh kawin ge si puja-puja dengeng kol mola meyati tuh